asmara nari urang Sunda disebut ewe aya, disebut aya kemana atuh. Urang Sunda kamarana, urang Sunda dimarana, urang Sunda urang mana, urang Sunda anjeun saha, nahangan saukur nungesian kulon Jawa, nahangan saukur lalajo bari kumentak, gancang gerah udang buka celi buka mata, gerah tembongkeun urang Sunda oge bisa, bisa tembongkeun urang ge bisa mela nagara, tembongkeun urang ge bisa jadi pamimpin, urang ge bisa nangtung ajeg jeung kawasa, lain saukur bisa unggul jeung kumawula. Aduh si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan. Anu karesepna ngan ukur ngageret ceuli, anu karesepna ngan ukur hayu nundutan, anu karesepna ngan ukur di ngalamun atawa calanga penghitungan bentang di langit. Mun urang kabeh reus jadi urang Sunda, pikiran geuyeun naon nu dikareueus, lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang biji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Harahaya sok bukti ke lamunnya urang Sunda teh aya kene, tempokeun yeun urang teh aya kene, ulah siga ayeuna disebut aya dan teka ciri, aya disebut eueuh da loba kene ngaku aya, kamarana urang Sunda teh euy. Urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan. Anu karesepna ngan ukur ngagere ceuli, anu karesepna ngan ukur lain nundutan, anu karesepna ngan ukur di pengalamun atawa calanga hitungan bentang di langit. Lamun urang kabeh reus jadi urang Sunda, pikiran leuyeun naon nu dikareueus, lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang hiji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan.